Pakai jom eh, kata jom eh. Para blauker kita pakai eh. Kita dicampur kan jangan kita jengklik. Kalau macam pakai itu mana? Lupa nak kunaon ieu? Ku kroto. Dari terlaparun mana? Naon wae nya? Tak segede-gede gitu ya, Pak. Di sana ada garden mah di muka paridan. Oh naik deui ngok geus meunang sabari jeung ngok. Ah aing euy. Cuma kayak kelotok. Iya, lohor, lohor. Nah, kita kiri. Gaya bisa beri nang unyar ngusup teh. Itu nabatu si ngogoe. Lari bagu, leon, lari bagu tu ingat ya. Tadi kelana lah. Lila deh. Ayo, bagus, bagus, naik ush. Mantap lah.